Hai, Bacundar. Ketemu lagi. Keprok, keprok. Keprok, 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 keprok. Ketemu lagi dengan The Bacun hari ini, malam ini Bacuner melakukan lagi siaran, siaran, siaran yang Ya. Siaran kutu. Siaran yang ya boleh dibilang menghibur diri. Menghibur diri aja ya ini ya. Jadi ya berharap masih semua orang juga bisa mensubscribe ya, mensubscribe obrolan-obrolan kita yang sudah lumayan lah, sudah melebihi 10 episode. Alhamdulillah. Nah, terus saya juga mau bilang ikut berduka cita atas berpulangnya ayahanda dari teman kami, teman kami ya, teman kami Andri Aprianto. Jadi kalau misalnya ada yang belum tahu, Andri Aprianto ini SMA, satu SMA sama saya, sama Yogi, sama Bang Beg di SMA 21. Berpulangnya teh jam berapa? Kemarin lusa. Kemarin lusa jam 5. Dan kemarin kita udah ngelayat. Udah ngelayat. Kemarin kita udah ngelayat. Sekarang ada ibadah tutup peti, tapi kita kemarin udah mendoakan lah, kemarin mendoakan. Terus kalau misalnya Bacuner ya ada info sedikit lah buat Bacuner nih, sebenarnya kata Bacun teh sebenarnya si Entrek nu memperkenalkan teh. Memperkenalkan sebenarnya. Sebenarnya mun misalnya orang ngomong wae, ah Bacun wae mana lah. Nah, iya, gitu. Sebenarnya sih. Sebenarnya Ya, tuh Bang Trek. Sebenarnya si Andri ganteng iya, si Andri Kasep iya sebenarnya. Disebut nama Andri Kasep, disebut nama. Sebut Andri Kasep iya nu memperkenalkan kata-kata bacun. Bacun dan ya udah bertiga kumpul di sini, terus kita cari nama apa yang bagus. Teman diskusinya Om Beg. Teman diskusinya Om Beg, Om Beg. Om Andri teh. Ya, pasti nanti ada kok. Ya, lah, nanti ya. Dihadirkan lah kalau yang bersangkutannya berkenan ya. Wanian, bukan berkenan, wanian. Itu aja kita masalah keberanian doang. Masalah nyali ya. Masalah nyali, bukan masalah timing, bukan. Bukan, bukan. Masalah keberanian aja. Aja. Keberanian kurang, kurang. Si Gana mah geus di subscribe can, geus subscribe can geus. Aing serius Entrek mah henteu. Henteu nya. Henteu. Kalau sebenarnya dalam lubuk hatinya terdalam Geus, geus. si eta teh sebenarnya mengewak aing. Tapi dah geus ki. Geus urang pas ditinggal mana aja HP-na. Ah, can kurang we subscribe. Berarti kemana ya subscribe-na? Heeh. Oke. Sebelah kanan saya tuh Kick, sebelah kiri saya itu Begi. Begi. Oke. Bacuners, hari ini yang lagi rame di dunia maya atau medsos itu Naon kan? Fenomena ini, fenomena fashion show yang dilakukan oleh anak-anak di usia belasan ya, Oh, eta. Di usia belasan. Jadi kalau misalnya di sini tuh Iya, no. Sudah populer tuh ini apa, CBD, Citayam Fashion Week. Oh, Nah, Citayam Fashion Week. Tah lamun maneh Beg. Ya latar belakang naon naon bisa bisa Maksudnya bisa terjadi kurang fenomena apa sih itu. tayang Nah, nya maksudnya kieu, nya maksudnya kieu. Lamun cek ente Beg, latar belakangna barudak eta apa, latar belakangna barudak eta kikituan teh nya, kikituan teh cek ente naon tah? Sababna teh kunaon? Mungkin karena Menurut sepengetahuan Om Begnya, Om Beg gimana? Om Ben, Om Ben. Mah view-na halus heuh. Keur selfie mimiti naon meureun. Keur selfie kan ayeuna zaman media sosial teh kan keur rame nya. Arek Instagram rek naon, ada sesuatu estetik teh nya. Heeh, ada sesuatu yang bagus nih. Sebetulnya Instagramable kan. Instagramable. Nah, kan dipasang ya. Nah, ternyata banyak orang yang suka dengan itu dan jadi viral mah. Da emang alus sih tempatnya. Cek si cenah mah kan. Emang alus soalnya orang kan Emang seminggu tempat sekali lah orang pernah ka tempat ditu. nangkring kemana nya? Mana kan mau ngopi ka ditu nya. Ngopi tah, Ngopi pernah ka gitu ditu, kan. seminggu sekali lah. Reda ngopi. Ngopi nu make sepeda. Make termos gitu. Kan daerah SCBD Sudirman itu kan daerah daerah elit lah, daerah daerah bisnis, daerah bisnis nu elit. Jadi gedung-gedung gedung-gedung HD, restoran pun restoran kelas atas, kafe kelas atas itu, Bung. Si daerah SCBD itu Sudirman naon lah singkatannya. Diplesetkan jadi Sudirman, Citayam, SCB, Bojong Gede, Depok, SCBD. Nah, sebenarnya pertamanya mah mun urang sanyaho urang sih ya. Jadi anak-anak dari Citayam, dari Bojonggede, dari Depok, dari naon teh, Cikarang, segala itu teh datang ka dinya teh untuk selfie biar diposting di Instagram, akun Instagram masing-masing. Selfie-nya yang estetik, latar belakangnya tak gedung, latar belakangnya taman atau jalan, suasana alus lah gitu. Jadinya asal nama. Akhirnya kan mulut ke mulut tah aja ya. Ente oh, posting di mana, non oh, selfie di mana eta? Di daerah SCBD Jakarta. Nah, datanglah hiji, datang hiji, datang hiji, berbondong-bondong, bus salah itu dirinya. Jadi karena itu mun orang kalau saya mau niat orang mau selfie ke satu tempat ya pasti dandan dong. Ya, gitu. Ngomong kenapa adanya dandan dengan dandan setelan-setelan daerah manehna gitu. Daerah-daerah Citayam, daerah Bojonggede karena itu. Jadi akhirnya viral lah. Viral nepi ka artis-artis, Bung, leumpang di trotoar eta. Oh. Siga siga mun di Inggris mah Abbey Road deui lah. Oh, siga The Beatles eta. Itu Beatles siga Oh, Abbey gitu, Road. nu gitu, siga nu gitu. Yang kayak orang ada ka Abbey Road gitu mah. Nya eta. Jadi zaman sekarang ieu nya euy, oh, zamannya udah berubahnya. Mun cek si Bung nyalahkeun zaman deui no. Zaman mah teu baheula ge anggar. Aing deui, aing deui cek si zaman teh. Cek si zaman teh. Emang mau maneh? Aing benar tiba lagi kieu. Cek si zaman. Cek si zaman teh. Zamannya udah berubah termasuk kayak media sosial. Jadi orang teh udah mempertontonkan gitu, mempertontonkan orang boga naon, orang indit ka mana gitu, orang nyisa mempertontonkan gitu di media sosial teh saling nya kasebut nama rianya tinggalikeun nya orang orang keur ieu, orang keur di dieu, orang boga naon. Ya nya siga ria gitu, siga siga pamer gitu, siga flashingnya ya gitu. Nah, ari orang pribadi sih nya orang orang tak aktif sih baik di Instagram. Di Instagram terutama orang tak aktif, di Facebook juga orang aing mau non update status di Facebook setahun sekali. Ayo mana aktif tuh di Facebook? Alhamdulillah. Wah, orang Oh, ya salah saya Cina orang tak aktif di Instagram atau Facebook. Dah aing nggak sombongkeun. Sombongkeun aing mau kenaon nya. Ini gua naon. Orang mah loba nu sombongkeun orang kan tara kitu jeung Saking kulobana gitu ya. Bingung gini. Jeung urang sieun bisi urang ka kasih tayem we. Bisi hayang ka Citayam, urang bobogoh aja budak leutik. Bisi pedofil urang urang sih sebenarnya. Terus nyaman emang mamah pil kan. Kan bekina ka mamah-mamah. Kan pedofil. Nya eta Bacuners, jadi orang ningali nanya pastilah aya negatif dan positifnya, tapi lamun misalnya orang ningali iya positifnya nya iya syarat lain sarana jadi siga sebuah media untuk menunjukkan sebuah Eksis. Eksistensinya walaupun mereka baru memulai lah nya, budak SMP banyak baru memulai eksistensi Nyari jati diri gitu. Heeh lah gitu nya jadi Eh zaman orang mah kan yang jati diri teh ka gunung kan. Zaman orang SMA kan. Ke gunung nah naon jati diri ya. Anjir, nyumput jati diri. Mendaki gunung kan. Terus nepi gunung luhur mewek. Kapanggil, oh puguh mewek teh teu kapanggil. Teu kapanggil. Jadi di dari belah mana aing gitu di aing. Jeung ningalin teh urang ningalin nya pakaianna pakaian dewasa. Oh, pakaianna teh. Pakaian baru nya siga kieu tah. Aduh, ieu mah lain pakaian dewasa. Ya mah outfit orang pasar aja. Coba kita review. Induk, coba coba kita coba coba kita review. Outfit abang, outfit coba, abang kalau berapa nih? Coba di apa kalau misalnya outfit di abang, di-review outfit. Bang, baju berapa bang baju? Baju berapa bang? 15.000 ya, berarti geus lila pisan ieu mah. Zamannya apa? Cibadak. Oh, di Cibadak. 15.000. Cimol. 15.000. 15.000. Ini bang celana bang, celana. Carana mah Celana celana Shopee, celana. Shopee. 5 juta kan. 5 juta. Tajong nol lah. Di Shopee, Bang. 70.000. 70.000. Celana dalam, Bang. Celana dalam. Nggak pakai. 20.000 hiji. 20.000. Warna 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 apa warna apa? Warna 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 celana dalam. Warna ungu ayeuna. Cuma beli. Kenapa Bang kegencet, Bang? Hah? Kegencet jadi ungu? Kan anu saya eta opat teh dengan sepaket opat teh. Sepaket opat. Ya warna aja itu ya geus we eta. Jadi itu kudu bisa bisa milihnya. Teu bisa milih. Bisa milih jadi mun misalnya warna eta karena hargana Terus sabaraha orang emang hayang ungu sebenarnya. Kan itu ungu teh. Anjing. Tapi sarua bae kurang itu bae. Meuli cangcut ngadagoan tanggal 25. Kan tanggal 25 Promo ayeuna ya. WIB WIB teh gitu. Cangcut 19.000 dapat 4 nya. Merek ieu teh merek naon? Agri aneh merek Agri setuju? Setuju dong. Terakhir urang maca nu terakhir urang maca aya nu aya salah sahiji ikona lah salah sahiji pelopor nu kikituan di SCBD eta. Erek dibere beasiswa bungku karena putus sekolah erek dibere beasiswa. Bonge-bonge eta. Lain lah sih mah. Poho urang ngaranna saha. Erek dibere beasiswa ku Sandiaga Uno, ku Menteri Kebudayaan pariwisatanya. Ditolak, Bung. Saya mah mau fokus konten we. Nah, kan dari situ kan Udah. Geus pendek ya. Jadi memang ya itulah. Zaman sekarang mah banyak banyak orang yang sebisa mungkin tidak mau melalui melalui proses gitu. Instan. Ayeuna instan weh, nu penting duit lah. Nu penting kabeuli naon lah gitu tah siga kitu. Oh, gitu. Lewat konten terus geus kitu oh cair maksudnya dina konten nanonan yang sekolah. Iya. Tah saat Geus apal duit mah gitu. sayangkan. Geus apal duit mah gitu. Maksudnya teh Mau sekolah juga. Nilai-nilai kehidupan kan geus terkikisnya. Nah, nu urang teu setuju kalau di agul-agul kabeh kali kabeh yang geus kadinya budak-budak nu sakola Ya. Ningali baturana nu cileupeng tapi geus jadi adun. Orang nu diajar serius kikieu kan kikian keneh ah ngiluan we. Nah, jadi meracuni, takutnya meracuni teman-temannya yang memang benar-benar siswa yang belajar gitu nya. Ah, anjing mun teu setuju jeung urang nya teu naon lah urang mah paurna kitu gitu. Nah, paurna siga kitu sih, jangan di budaya. Sebenarnya fenomena ieu ada yang bilang bagus, malah banyak banyak kan yang bilang bagus malah. Tapi kalau misalnya dipelihara, dibiarkan tumbuh, cing power bro, power, power mengikis gitu, mengikis nilai-nilai yang benar gitu. Ayo mau konten boleh aja lah, mau konten gitu ya boleh aja. Ayo mau bisa mah konten positif, pasti ayo ngomong ah sia konten konten teu puguh. Maaf. Aing geus sarua sih. Ya urang faktor umur sih, cuma urang mah dia belum Ya, belum belum bisa etanya. Tingkat kedewasaannya Yang penting mah dia bisa eta murah. Murah tuh nggak ada tiket masuk, ketika ongkos hungkul. Dia cuma untuk foto-foto doang. Kalau misal sampai ke konten, ngikutin semua ke konten, ya salah sih mau curang karena saya tuh bakal nah kan piduiteun gitu. Ya, beda itu. Ya, Jadi kan memang akhirnya memang ngerucut, akhirnya mah geus katebak weh ke situ karena lagi hype, lagi tren, bikin konten, kontennya pasti rame. Gitu. Coba kali. Iya. Ya intinya kudu nyieun peraturan. Dan pasti benar nu eta teh nya penduduk masyarakat ini eta teh kan tempat orang kerja atau namanya jadi kumuh lah istilahnya, pasti banyak orang yang sebetulnya jadi dirugikan lah. Dirugikan itu pasti ada, cuman itu nggak akan ngerti ke anak-anak itu ya pemerintah nu kudu eta ada budak-budak eta mau ngerti. Jadi cek nu teh main we cenah kali itu mah kan bakal gitu. Jadi siga nu jadi cek nu daragan dia teh. Aing nyaho anjing. Marah-marah limoal anjing. Minuman hungkul. Mun cek di Cihapit, mana teh mun di sindiran di Cihapit teh kumaha? Di sindiran di sindiran ku di Cihapit teh kumaha? Oh, urang, urang, urang si Gepeng, Si Geo. Terus teh sadenya si Sandi oge. Nanya-nanya doang nah gua. Mun aing datang, si Gepeng datang kan rek futsal. Urang datang, si Gepeng datang, si Geo datang. Wah, Rojali. Aing kan sudah aing teh Rojali teh. Jalma gagah gitu nya. Rojali, Bang. Gagah. Tiuk. Bang, Rojali itu apa sih? Rombongan jarang meuli. Cai tadi. Pengen itu eh. Aing mau futsal. Nah, si kan gitu loh pun kawasan-kawasan elit eta mah nya istilahnya kan berharap bahwa dia eta kan mayar pak meuli tempat. Teu meunang, lu tukang dagang ge henteu, teu ngaboleh. Lain, baik. Jadi maksudnya teh nu misalnya aya McD lah misalnya teh nya. Oh. Atau ada, misalnya naon, asa misalnya kan jelema-jelema eta mah meureunan da moal mareuli meureunan heuh. Nyaman Moal teuing, moal gitu nya mah. teuing sih nya maksudnya teh. Jadi maksudnya teh Bikin kumuh lah, jadi kumuh eta. Merugikan orang lain. Yang harapannya bahwa si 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 nu dagang eta teh boga boga non Penghasilan. Boga penghasilan gitu, nu anu lancar lah gitu, terus ke bisa nutupan modal meureunan. Nah, ku ayana ieu teh apakah tertolong, apakah Yang tidak meuli teh kan mah belum meuli, tentu ya. meureunan nya. Meuli mah meuli tapi meuli kon. Kon teh. Es krim kon. Oh, bener. 5.000-an. Kon nah, paling paling Paling. kadinyana gitu nya lamun jadi mun secara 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 lain ekonominya. Jadi si kawasan itu hirup hirup mah hirup pinuh pinuh tapi teu eueuh Heeh. Rojali teh meureunan. Lamun ditingali eta kawasan elit ya nya, mungkin boga, bagi orang yang elit oge nya banyak kerumunan gitu ada nu ngaran antri eskon lah. Bisa jadi terjadi teh nya eta merugikeun eta teh ya. Ya gitu. Pasti. Biasanya mah biasanya mah justru menjual-jual nu beunghar edan mah ningali kerumunan teh justru merasa teu nyaman. Heeh, ya jadi ah lebih baik enggak weh. Jadi nah ya pasti merugikan yang mun kita obrol ke McD lah. Eta ceritanya pasti mau aya nu ka McD. Paling beak teh eskon jeung eskon aja. Gitu. Nya gitu maksudnya. Nya siga Apa? Pasti merugikan sebenarnya. Siga urang kan di Cihapit disebutna Rojali, Bung. Si urang, si Gepeng, si Geo, si Sandi disebutna Rojali, rombongan jarang meuli. Anjing kayak aing mau ka Cihapit dia anjing jual bohong. Kartara rengsin ka aing goblok. Oh, apa lagu ya? Lagu aing si ampun. Ah, siram ateung. Anjing, aing. Ka mana tuh aing nanti? Terus SCBD, SCBD. Anjir. Jadi jeung aya ieu nu beng sia non selebel. Anjir. Selebel itu jadi maksudnya teh rame lah gitu nya, maksudnya teh yes gitu tah. Jadi Oh, bahasa dia bahasa selengana urangnya selebel. Anjir. Nah, nu mana kudu nyaho lah gitu misalnya turun di ditu. Nah, Bisa didinya rek kan itu rek turun gitu jadi maksudnya teh non buka jalan menjadi seorang pergawan. Ya. Kan di Bino geus latihan tah nya. Ah. Di Bino geus latihan gitu bawa galon we kan misalnya anjir. Tah bisi erek ke ditu tah apalkeun heula bahwa di ditu kan jadinya orang- emangna maraneh wae nu slebel. Anjing bawa galon aing oge anjing. Kan orang anti mainstream sih. Orang mau ngikuti, orang boga orang nah sih. Nya mun anti mainstream mah naon kikian kan Itu ini orang, mainstream. orang mau ngikutin, oke boleh kita ngikutin eta, tapi orang mau ngomong-ngomong selebel mau. Nah, udah tah. Kumaha urang, orang teu ngomong teu ngomong. Orang mau ngikuti orang eta mah gitu. Anjing. Peragawan enggak, peragawan enggak. Jadi itu misalnya ente Urang hanya cuma ngeliat fenomena doang, terus fenomena doang pasang bom bom bom. Kayak gini. Bom tai teh. Anjing tai tai. Nah, eta urang aja di eta kurang eta sih konten. Konten. Mereka nyokot konten aja tau. Anjir. Kan? Anjir, bubar bener bro, bubar tambah bro. Bubar. Tapi bisa oke nya eh. Bisa gitu. Cobaan apa? Coba emang. Ya, kota ieu masalah rieu so. Paling gitu pasti barudak mah kadar itu deui. Preman oge sarua tuh anjir. Di tahun urang meraya preman. Anjing adat-adatan mau bedog teh aja. Cuma kan orang mau teh, mana anjing kenal gede yuk. Bubar bubar baru tuh anjing barubar barubar teh. Pas ningali aya tai mah anjing. Anjing tai. Tai masih ya. Ah selama nggak dilarang mah gas terus, gas terus. Ya, Adanya. karena naon. Oh, iya. Kalau udah ada larangan, Kalau misalnya lu mau ada ngegas ada resikonya gitu aja. Kalau ya Sekarang belum ada pihak-pihak. resiko, gas terus. Oh, ya gitu tuh. Selebel. Orang urang jeung pamajikan, jeung indung urang, jeung budak urang si Ujin, jeung dulur-dulurna lanceuk urang, kakak iparna, adik iparna, ulin lah kadinya ngopi, bung di non di BRT teh di mana, ngopi lah, ngopi di dinya. Jadi urang pas ka mall eta teh, anjing aing ngasa lusuh kieu bung, aslina bung. Ki kali ajak-ajak urang tuh si Komo mau mah kata disangkana supir elap aja. Iya Bunga Jaya. Sekarang mah orang setelan gitu. High class aja. Berarti segitu teh orang kieu teh. Tiga super elap. Super elap Buhai Jaya. Bandung Cikijing. Bener sih ya, anjing. Anu kurang mana anu. Asa ieu we, asa asa jalma termiskin di dunia, Bang. Asa lusuh aing jeung pamajikan aing teh. Tuh nya, terus geus kitu. Abur lah ka tempat kopi eta nya, di BRT naon ngaranna teh. Terus urang ieu naon ngaranna teh si Mas Andre, kakak ipar lanceuk urang, "Gi, keluar yuk." Keluar, jalan-jalan keluar, urang mau budakna, mau budak urang, si Mas Andre mau budakna si Rio. Terus di hareup teh keur aya pameran, di hareup. Pameran. Pameran. Oh, pameran. Pameran, Bung. Pameran Lego, Bung. Pameran Lego. Ari aing kan meuli Lego di Borma. Di Borma, Bung. Nu kantong kresekan gitu teh 52.000. Eta kumaha, Bu? 300.000, Bung, ngan sakitu anjing 500.000 sajuta. Karena aing ngagibeg dah anjing. Oh, anjing si Yujin geus mulai ningalian deh kan. Jeung si Rio anjing. Si Mas Andre mah kan ada yang suka nggak? Itu tuh Star Wars tuh, edisi Star Wars. Saya tanya, aya edisi Starlamp lah. Starlamp. Cek SPG teh, cek SPG teh. Starlamp. What Starlamp? Itu motor gua legend itu. Motor Vespa. Vespa itu motor. Lampunya bintang. Jadi kalau dipencet klakson, terus si Bek sih, Bek aing mana Bek make Starlamp Bek aing nyetir Bek. Anjing rek ka mana sih? Harita teuing lah katalaga bodas harita teh da. Aing rek ka mana yang nepi ka? Hah? Ku kulilingan gitu. Kulilingan. Pokokna da ka Cisangkuy sagala nya. Oh, ka Cisangkuy eta papanggih. Jeung si Cut ke nu di kitu teh urang kan. Ninja. Yo Harley. Starlamp. Wah, anjing motor anjing Starlamp. Motor Vespa Rabigo. Pertama kan kayak motor bae aing saan bae kah make Starlamp bae aing ngasaan teh make Vespa mana aya saan teh. Oh, kade kieu mah soalna si kopling teh geus diracingkeun geus teh tak gitu kan bong anjing oke bae geus di make maguran anjing. Wah anjing. Aing set klakson kan aing. Si bebe selalu. Tilu kali. Gus anjing. Gus era goblok. Terus gue ku aing. Ini ngerakeun oge teh. Eta nu ka Cisangkuy teh jeung didinya eta. Nuju cucu aya cut keukeuh teh jeung urang. Duaan make Starlamp. Ketemu cut keukeuh buong Starlamp. Pendek sih bung cut keukeuh. Pendek sagede kieu di tukangan urang. Di tukangan urang, urang keur ngantri. Keur mesen. Keur mesen. Ini udah gas udah nggak kuat. Dihitutan. Anjing cut keukeuh tapi pes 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 anjing asli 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 dihitutan. Anjing. Bau tuh. Hah? Bau. Urang ngerasa mah bau. Meureun cut keukeuh. Ada tamu su goreng. Tamu su goreng teh. Asli na. Asli asli na. Nah, itu kuat, anjir teu kuat mah kumaha atuh. Nah, ikutan artis. Tapi meureun ge Sabtu Minggu meureun ki. Nyata, tidak menguasai materi itu ya. Sabtu Minggu atau enggak poe gitu. Maaf. Dicarikan ku Bang Bonteng mah. Bontrek. Sebenarnya aing tadinya Erek nyieun konsep nu kamari kumaha diomongkeun. Anjing. Papatahan, Bung, di papatahan. Sebenarnya orang bi ayeuna teh rek nyieun anu kumaha konsep nu kamari kumaha diomongkeun. Iya, anjing. Kalah kalieu anjing. Nya, nya karena Kalieur, Bon. Kalah kalieur anjing. Ya, maksudnya nya lamun misalnya erek erek oge geus balik ka dieu we. Geus balik ka dieu kita roasting sama-sama. Oh. Masalah tuh wani sebenarnya. Wanian sekarang. Kawan nih sama. Asli tak? Eh, saya mah tuh wani. Pakaian we hideung-hideung, celana hideung, baju hideung, topi hideung, sepatu hideung, anjing dah hati nama pink anjing. Eh, wah anjing. Ayeuna kan keur rame yeuh nya nu ayeuna keur rame eta nya nu nu ditangtang di saya tangtang challenge di ring heeh. Ring tinju. Hah? Ah, tangtang si bonteng ring tinju. Tangtang si bonteng ring tinju. Henteu urang mah. Urang mah eta tantangan urang mah trek di mah praktekeun di dieu di dieu. Enggak tahu gue. Teu tahu. Ini schedule eta sok di dieu. Nah maneh diukna jauh, tong deket urang. Bisi Bisi ditapo. Minum sopi heula, minum sopi heula. Anjing, Bon. Oh, anjing kudu persiapan, Bon, eta mah, Bon euy. Kudu persiapan lumayan tidak seperti biasanya, Bon. Ini ah, enak orang apal. Apal urang. Da lamun ayeuna lamun misal dibere ieu rencangan lamun teu penghangat. Enam. Kolesom. Lamun teu penghangat mangalir. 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 Terus posisinya mana aya si Antrek, posisi dia di mana ke si Antrek? Ya pokoknya mana mah tong deket si Bontrek. Nakol mana. Paling gua rantai aya. Si eta nu bubuk urang mah. Urang bisi si eta bisi tako urang. Si eta bubuk, mana dikuah. Lah rusak we duaan aing mah nempo oge, aing mah nempo oge. Ayo dong. Ya soe aing mah gitu. Lamun urusanna jeung ABG eta, ABG si tadi ABG eta nya meureunan lamun nepikeun ka ngaganggu sakola mah ulah. Ulah lamun nepikeun ngaganggu sakola mah. Tapi lamun misalnya emang rek senang-senang, foto-foto, terus menikmati jalan-jalanan jalanan anu memang rapi, nya secukupnya aja lah nya, secukupnya aja, terus bisa ngajaga menjaga diri, terus menjaga lingkungan. Lingkunganna emang benar bieu ditinggalikeun orang ningali memang sampah, heeh, jadi loba, sampah jadi loba. Terus lamun misalnya erek menggali potensi, carilah tempat-tempat nu memang benar-benar bisa membuat potensi maraneh jadi lebih berkualitas lah, intinya jadi lebih berkualitas. Ya minimal aya jelema, ya minimal aya jelema nu bisa boga referensi alus tentang aktivitas maneh dan aktivitas maraneh bisa bisa lebih alus deui gitu lah, bisa lebih tertata deui. Ya, kitu nya. Nya aya tambahan teu? Ya ikuti aturan lah mun eta mah. Kalau udah ada aturan ikuti aja lah. Terus kalau bisa buang sampah emang teu kudu aya aturannya, kudu ngarti sorangan lah. Gitu tong ngaganggu, tong ngajieun macet. Eta mah kudu eta sorangan lah. Ngarti sorangan lah gitu. Ah gitu Kik, mau Kik. Ya gitu. Idem. Idem. Oke, Bacuners. Sampai minggu depan di Fashion Citayam. Kita ketemu di Fashion Show Citayam nanti. Why? Nanti. Slebew. Slebew. Dadah.